Oyong, iya ya, ningal ieu urang kalih ka kuping nuju Asmaul Husna. Kieu mudah-mudahan janten murang kali anu soleh-soleha salalage jararajag sehat lahir batinna atuh sepuhna mudah-mudahan dilancarkeun dina sanes kanten padamelanana pangobiayana kabarana biayana lancar murang kali oge lancar sakolana kitu atuh mudah-mudahan atuh rezeki nu halalan thayyiban, rezeki nu manfaat maslahat dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitola ti pribados ya. Rada bade. Sokera eta ngaraos susuratan surat naon wae nu ka talar sok sarang mantap alhamdulillah rabbil alamin ya Allah tuh mani sararia begieu kitu tuh mani sararenang tuh marurang kali teh amin ya Allah ya rabbal alamin aduh cararanti weh mantap sekali tuh jaba mani bararesih kieu nya. Mudah-mudahan wah sing bararokah ya kasadayana ya. Ibu guru nage sing jararagjag cenah tuh. Itu. Mangga di kantun heula ya.